Oh.
Alhamdulillah, ini pengantin bersolawat sebelum acara akad pernikahan Sobat Perboga ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. شراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولوالدي آخر الكلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya Ari Firdaus, nikahkan kaula ka anjeun ka Lilo Nur Soliha binti Bapak Irwan Aliuddin, Bapak Irwan Aliuddin parantos ngawakilkeun mutlak ka kaula kanggo nikahkeun ka anjeun kalayan nganggo mas kawin ku emas 10 gram ditambi seperangkat alat sholat dibayar kontan nampi abi nikahna kana Ibu Soliha binti Bapak Irwan Aliuddin kalayan emas 10 gram sarang seperangkat alat sholat dibayar tunai. Alhamdulillah lancar Sobat Perboga. Bismillahirrahmanirrahim. Pamugi kasaksian kusadayana yang abdi bade masikeun mas kawin kaneng Lilo Nur Soliha anu parantos janten bojo abdi mas kawina umas 10 gram sareng seperangkat alat sholat ayuna bade dipasihkeun neng iaa nyanggakeun mas kawina abdi nampi dipasihan mas kawin caroge abdi mas kawina disebat tadi layan kontan mudah-mudahan biasa kita ini main bola saling bola tuh. Tahan ke 1 2 3 ke ayo balam ya kenapa 1 2 3 sip. Thank you.
Karena agak-agak gelas ketika sedap. Nah, gitu. Alhamdulillah, Neng. Jajah Allah, ya, kasih, Rasul. So, kamu lagi deh, Neng. Arif, lep. Mohon. Mantap, Bang Inten. Maka kamu mama, salam bapak di haturanan, kamu calik di panggung pelaminan. Sekedap deh, Bang Inten, ayah acara sungkem pengantin. Saka acan, Bang Inten, di semangga kanggo bukan di bagian bapak sareng ibu di aturanan kanggo calik di panggung pelaminan siap 1 2 3.